Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang sadayana? Nah, di dieu ambu aya salah sahiji kabiasaan saupama ku ambu ditaros damang hidup ngawalerna alhamdulillah pangesto. Nah, mudah-mudahan hidup sadayana ayeuna anu diajar ku ambu atanapi anu nonton ieu video aya dina kasehatan. Mudah-mudahan pandemi ieu tiasa berakhir saenggalna supaya urang sadayana tiasa patepang deui sakola diajar nyiar ilmu tatap muka pateuteup jeung rerencangan kitu di jeung guru-guru. Hidup tangtos aneh. Nah, geuning guru bahasa Sundana gentos sanes guru anu kapungkur, ieu mah guruna anu enggal. Nah, alhamdulillah ayeuna ambu kapapancenan kanggo ngajar hidup kelas 7 sadayana diajar bahasa Sunda. Nah, aya paribasa dina basa Sunda mun teu wanoh moal bogoh. Nah, ayeuna ambu bade wawanohan heula nepangkeun wasta Pun Purwanti Indra Sumantri. Hidup tiasa nyebat Ibu Anti atanapi Ambu Anti, tapi biasana ambu mah di sakola atanapi di bumi sok biasa disebat ambu, tapi teu sawios bade ibu oge teu nanaon, da ambu sareng ibu teh sami wae. Nah, ieu foto-foto ambu ambu sateu acana kantos ngaulang di Wanayasa di SMA ngalih ka SMP 3 Purwakarta. Tos nikah gaduh putra, tos gaduh putra 2 lalaki sadayananya. Nah, ngaulang bahasa Sunda. Ayeuna dina lawungan anu kahiji atanapi dina pertemuan anu kahiji di dieu ambu bade ngabahas materi ngeunaan dongeng. Diajar jeung ambu mah santai tapi serius. Nah, Bu, santai tapi serius. Santai dalam artian urang diajar bahasa Sunda fun. Ulah nepikeun ka ngarasa aduh diajar bahasa Sunda teh teuing hese-hese teuing. Nah, teu kitu nya diajar bahasa Sunda mah. Urang kedah naon teh ikhlas heula. Bu, saya mah da bukan orang Sunda, Bu. Misalna aya. Tapi Bu, saya mau belajar bahasa Sunda. Tah langkung sae kaos kitunya. Ambu mah henteu kedah sadayana nyarita ku bahasa Sunda henteu teu nanaon. Nu penting hidup wantun weh misalna dina tugas ambu nyarita ku bahasa Sunda atawa atanapi nulis ngagunakeun bahasa Sunda eta oge tos jadi nilai plus ti ambu mah nya. Nah, kanggo materi anu kahiji ieu urang ngabahas ngeunaan dongeng. Nah, naon Bu nu disebut dongeng? Nah, tinggal di dieu aya wangenan atanapi pengertian tina dongeng. Dongeng teh nyaeta karya sastra dina wangun prosa anu wanguna pondok jeung sok nyaritakeun hal-hal anu teu asup akal. Nah, di dieu kan dongeng teh kaasup kana prosa. Naon atuh aya nu disebut prosa? Prosa teh mangrupa kumpulan tina sababaraha kalimah nu dikumpulkeun dina hiji paragraf tuluy ngagunduk ngawangun hiji carita. Nah, kade dongeng karya sastra kan ya. Nah, karya sastra boh dina sastra Sunda, sastra Indonesia, sastra Inggris atanapi sastra dina bahasa sanes kantena sadayana sami. Aya 3, aya prosa, aya puisi, aya drama. Nah, tadi prosa teh naon? Prosa mah diwangun ku kalimah jeung paragraf tadi. Ai puisi mah diwangunana ku padalisan atanapi baris jeung pada atanapi bait. Sedengkeun drama mah diwangun ku dialog langsung antar tokoh. Jadi urang ayeuna mah ku ambu tos diterangkeun nya bentana naon
puisi, prosa jeung drama ieu dasar pisan dina urang diajar sastra. Soalna nu namina urang diajar bahasa mah moal jauh moal leupas ti urang ngabahas sastra. Matak ulah dugikeun ka pahili, aduh nu kumaha sih nu disebut prosa, aduh nu kumaha sih nu disebut puisi, nu kumaha sih nu disebut drama. Urang kedah tiasa ngabedakeunana. Teks prosa teh nu sapertos kumaha sih Bu, urang tinggal. Nah, ieu contoh ambu nyandak, ambu ngabantuna tina dongeng. Nah, hiji mangsa si kawayan dititah ngalanangka. Nah, biasana lamun misalna prosa mah, nah kan gabungan tina kalimah jadi hiji paragraf. Nah, ngamimitian paragrafna teh baris kahijina ditulisan rada ngelok ka jero. Hiji mangsa baris kahiji henteu sajajar jeung baris kadua katilu jeung salajengna. Tapi baris kahiji mah dielokkeun ka jero. Nah, eta nu disebut prosa. Jadi lamun misalna hidap ningali teks sapertos kieu aya kalimah mimitina atau baris mimitina dina paragraf dielokkeun ka jero eta disebut prosa. Kadinya jadi terus Bu ai prosa salian ti dongeng naon wae Bu? Aya novel, aya carpon, eta kalebet kana prosa kusabab naon diwangun ku kalimah sareng paragraf. Aduh lobet. Nah, terus ari puisi naon Bu? Kan aya sajak ya. Tadi aya sajak, aya pupujian, aya sisindiran, eta kalebet kana puisi. Terus Bu ai drama nu kumaha Bu? Drama mah biasana kan langsung tokoh langsung dialog gini. Tokoh titik dua langsung dialog. Benten teu sapertos kieu. Urang lajengkeun aya ciri-ciri dongeng. Ciri-ciri dongeng anu kahiji nyaeta pamohalan atanapi teu asup akal. Maksudna teu asup akal teh kumaha Bu? Maknya parahu ditajong jadi gunung. Maknya sato bisa ngomong, bener teh. Maknya baheula kuda boga tanduk jiga mencek. Nah, henteu mungkin kan? Nah, terus anu kadua istana sentris. Istana sentris biasana di dieu medar hal-hal anu patali jeung kahirupan di istana. Nyaritakeun raja-raja, nyaritakeun putra atanapi putri raja. Nah, ieu nya. Terus alurna basajan. Alurna basajan teh maksudna jalan caritana sederhana. Henteu pakejeut jiga novel. Nah, terus sumebar secara lisan. Jadi biasanya dongeng mah ti baheulana oge sumebarna teh turun temurun, dikolot ka budakna kitu deui, salajengna katurunanna ka handap. Terus anonim, anonim teh nyaeta teu aya pangarangna. Jadi dongeng mah ti zaman baheula oge moal aya nu apal saha nu ngarang eta dongeng beda jeung novel atawa carpon atawa sajak. Lamun novel mah kan sok kanyahoan nya apa Tepung di Bandung, Taufik Faturrahman. Sajak Karang Kamulyan, Godi Suwarna, apal kan ya. Tapi ai dongeng mah teu aya, moal aya nu apal saha nu ngarangna kusabab zaman baheula sastrawan saupama nyieun hiji karya sastra tara pernah nuliskeun manehanana anu ngaran manehanana ditulis teu. Nah, beda jeung zaman ayeuna kitu nya. Terus urang lajengkeun unsur-unsur dongeng. Unsur-unsur dongeng aya genep. Anu kahiji jejer teh nyaeta tema, anu kadua aya palaku atawa tokoh. Anu katilu aya pasipatan atawa sifat anu dipiboga ku tokoh. Anu kaopat aya galur. Galur dibagi jadi 3, aya maju, mundur, campuran. Anu kalima aya latar. Latar teh dibagi jadi 2, aya latar tempat jeung latar waktu. Latar tempat Bu, anu kumaha misalna pas sore sakadang monyet jeung sakadang kuya keur cicing di sisi leuwi. Nah, di dinya latar tempatna di mana? Di leuwi. Latar waktuna berarti pas sore. Contoh deui. Isuk-isuk si kabayan sare keneh, padahal panon poe geus meumeujeunna moncorong ti belah wetan. Kabayan,
hudang atuh maneh teh, tong sare weh kalakuan teh, ceuk mitohana. Beunta si kabayan teh tuluy kaluar ti jero imah. Nah, di dinya latar tempatna di mana? Di imah. Kusabab dinya aya disebutkeun di jero imah. Terus latar waktuna di mana? Latar waktuna isuk di mana? Iraha. Latar waktuna isuk. Nah, anu kagenep nyaeta amanat. Amanat teh nyaeta pesen anu hayang ditepikeun ku pangarang ngaliwatan eta carita. Gitu nya. Terus, ayeuna urang lebat kana jenis-jenis dongeng. Dongeng nu kahiji nyaeta dongeng fabel atau sasatuan. Anu kahiji sakadang peucang, anu kadua gagak hayang jadi merak. Anu kadua nyaeta dongeng farabel atau jelema biasa. Anu kahiji si kabayan ngalatutut, anu kadua cikaracak ninggang batu. Anu katilu aya dongeng sasakala atau asal usul. Anu kahiji eta aya sasakala Gunung Tangkuban Parahu atau nu di Purwakarta mah aya sasakala Gunung Bongkok. Anu kaopat aya dongeng babad atau dongeng sejarah. Anu kahiji ayeuna dongeng ranca darah. Nah, apalkan ranca darah aya di mana? Aya di antara Pondok Salam sareng Wanayasa, perbatasan Pondok Salam sareng Wanayasa. Nah, eta disebut dongeng ranca darah. Nah, dia aya babadna atau sajarahna. Anu kadua nyaeta aya babad Cikundul. Anu kalima aya dongeng mite atau mitos atau bisa disebut dongeng misterinya. Jadi dongeng anu patalina ejeng makhluk-makhluk saja. Anu kahiji aya Nyi Roro Kidul, anu kadua aya lamun di Purwakarta mah sebutna Jonggrang Kalapitung aya dongeng eta. Teras di dieu aya cara ngadongeng nu alus. Cara ngadongeng nu alus anu kahiji urang kudu apal jeung paham kana isi dongeng. Terus anu kadua aya artikulasi. Jadi urang mun ngadongeng kudu jelas, kudu kadenge sorana ulah jiga nu keur ka kamu ngomong gerenyem henteu jelas. Anu katilu nyaeta lentong atawa nada nyarita. Anu kaopat aya pasemon atau ekspresi. Anu kalima aya rengkak pola atau gerak tubuh. Nah, eta nya pami aya nu bade ditaroskeun mangga tiasa komen di handap. Hatur nuhun mung sakitu materi ti Ambu. Urang lajengkeun minggu payun kana tugas anu salajengna. Jadi ayeuna mah hideup tugasna mung saukur ngarangkum atanapi nu nyeratkeun gurat badag materi anu ku Ambu nembe tos didugikeun ku Ambu ku hideup dicatet engke ku Ambu dipasihan soal ngalangkungan Google Form. Jadi mungkin hideup tos ieu ku naon teh ku Ambu dipasihan soal terus hideup ngesian. Mung sakitu ti Ambu kirang langkungna dari hapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.